Tentu dalam benaknya pada bertanya, ieu jalma anu beureuteuh pecekrek saha jeung ti mana? Ini pertanyaan akan saya jawab terlebih dahulu, hitung-hitung perkenalan. Tak kenal maka tak sayang. Ieu jalma anu beureuteuh rada pendek ngan rada kasep saeutik, ngaranna Muhammad Zainal Muhtadin. Di Bogor, Jawa Barat, saya biasa dipanggil Jejen. Jadi panggilan sapopoe mah sok dipanggil Jejen. Di Jakarta saya biasa dipanggil Uje, Ustaz Jejen. Di Tasikmalaya jadi penyiar radio Rasi Muda FM, saya biasa dipanggil Anjasmara. Nah, aku tuh percaya mah tanyakeun ka Ustaz Wawan tah. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalayan takdir teu bisa dipungkir, qadar teu bisa disinglar, manusia teh tangan pangawasa wungkul Allah.